Ibu-ibu ulah wara centil. Aku sadar di imah buka salaki. Singkuring 40 tahun bakal nolak di herian kuno umur 50. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Ku kudrat jeung izin Allah urang sadaya tiasa kumpul ngariung dina ieu haflah, muga-muga dicatet ku Allah Rabbul Alamin jadi haflah anu barokah. Kuwidi jeung takdir Allah urang sadaya gempangan di tempat sing jadi cukang lantaran datang rahmat jeung pitulungna wirehing satiap manusia hirup. Tumpul tempatna kaluluputan, tangah tempatna kalelepatan, sakapeung janji ayeuna sok poho dina poe isukan. Para asatid asatidah, qori-qoriah, mubalik-mubaligoh, alim ulama, ketua agama, nukusin kuring dihormat guruanin pikeun simkuring. Ais pangampi pupuh lemur dikawit Bapak Kades, Bapak Kadus, BKD, lebih turi LPMD. Ibu miwah Bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan hempak berbayaksa recep tingting pepak sarua moal deuk ngabeda-beda. Lamun tukang dagang neangan untung, mun tukang tani neangan hasil, ari ibu pangaosan neangan naon. Bisi neangan urang. Cek ibu pangaosan teh neangan ilmu, maka geratannya ka ustaz nu deukeut naon gunana ilmu. Jawabanana al ilmu nur, ari ilmu teh cahaya. Lamun ilmu cahaya berarti urang baroga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan, tapi naha kanyataan urang baroga ilmu tapi hirup poek wae. Kabeh oge arapal ilmu tahajud tapi naha unggal penting sare wae. Kabeh ge arapal ilmu sodakoh tapi naha fakir miskin diantep wae. Kabeh ge arapal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tetangga tong pasehat tapi naha sakapeung mah ustad ge sok burger wae. Ibu oge apal kasalaki kudu hormat tapi naha duit leutik jamotrot wae. Berarti lamun kitu ilmu teh karek samet. Ilmu urang teh karek samet apal can jadi amal. Saha atuh jalma nu bakal menang ilmu? Gampang jawabanana hiji we, jelema nu bersih hate. Keur mah hirup bodo kata mah nganyerikeun batur. Keur mah hirup bodo nganyerikeun batur, maka ilmu moal nyampeurkeun ka jelema nu kotor hate. Naha bodo wae nganyerikeun batur, komo pinter moal teu ngaleuyak batur. Jalma sangsara panasan ku batur, komo dibere beunghar. Keur mah hirup sangsara kata mah tudang tuding, batur beunghar dituding nyegik. Batur loba duit disebut nuyul, majuna usaha majarkeun dudukun. Keur mah hirup sangsara kata mah nuding batur, komo dibere beunghar, moal teu sombong ku pangaboga. Matak nu ngaran hakikat hirup, Allah mikeun hiji perkara ka satiap manusia gumantung eusi hatena. Mangkat disamet ayeuna ka hareup nu kudu ku urang dialusan lain beungeut-beungeut teuing tah hate. Da ibu beungeut hayang bodas babari tinggal meuli skincare. Buka tiung beungeut bodas punuk merenge. Geblus kana bab rumah tangga. Skincare kabeuli aya dengan samun teu akhirna beungeut bodas awak begu. Hayang geulis nepi ka bebeak dengkakan kitu. Lipstik pake pek, wedak pake pek, ngan kudu bareng jeung amis budi. Wadah kandal bibir beureum da keur nanahaon atuh lemah heuseum beungeut. Tamatak anu kudu ku urang disarwakeun teh lain naon hate. Keur naon tiung saragam baju saragam lamun hate teu saragam. Teu mah rada naik kasiniran ieu. Tiung saragam baju saragam keur nanahaon saragam baju jeung tiung da eta mah bisa dibeuli tah nu hese manyaragamkeun eusi hate. Ayeuna teh ku ibu lalajoan umat Islam teh keur leungit kasaragaman, Islam sarua, agama sarua, Quran sarua, hadis sarua, nabi sarua, tapi naha bet pasea berarti aya nu teu sarua. Naon eta eusi hatena.
Padahal ngalusan awak mah ibu jeung teri da berharga kene teri. Teri hargana 25.000 sakilo. Coba nupang gelis-gelisna di dieu tuluy maot teuneun di pasar da moal aya nu meuli. Matak harga diri manusia lainna awakna, lainna hartana, lainna banana. Tah harga diri manusia mah gumantung tina eusi hatena. Kedong sigrong mobil mewah sawah lega anger balik nama sarua. Kedong sigrong balik kanu jarang kedong sawah lega balik nama anger di sawah batur. Mobil mewah dianterkeun ku pasaran, maka hirup mah entong legek ku disebut. Nana gerhana disebut ustad kiai ajengan hoream. Nama kejung hoream sabab kuring apal kana tugas disebut ustad, mana tugasna disebut ulama, mana tugasna disebut ajengan ge, mana tugasna araringgis ku bisi rempan ku bawa karek disebut batur ai tugas teu kapigawe. Nya naon atuh ustad kiai ajengan tugasna warasatul anbiya, pewaris para nabi. Nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting baru sampean ladang tahajud. Ustad mana nu baru sampean ladang tahajud? Lamun mah aya nu baru sampean kuring yakin lain tahajud eta mah asam urang. Nabi setiap perkara nu dipenta pasti dibikeun. Ya Rasul aya korma, korma dipetik dibikeun. Ya Rasul aya lauk, lauk disair dibikeun. Tah aya nu nana gerhana boga jam tangan penta ku ibu dibikeun mah. Tah ibu teh suudon. Da ibu ge sarua lamun ibu boga barang di imah dipenta ku kuring edeuk dibikeun mah. Tah sesama jelema pedit ulah silih omongkeun. Mata kurang teh hirup teh jauh tanah ka langit nak karek disebut batur, disebut ustad, disebut kiai, disebut ajengan. Ah teu lege nah karek sesebutan gawe nama rada hese. Apan disebut pejabat oge ku rakyat. Otak ayeuna pan sakedeung di pilkada tak ibu teh keur diolo teh. Keur diolo lumah lame dararatang ka ieu mah teuing geus jadi mah hayang panggih ge rada hese teh teh. Jadi pejabat lantaran dicoblos rakyat, eureun rakyat tong nyoblos jadi moal. Heuh matakna kanu jara di pejabat teh lain kudu cicing wae di luhur, turun atuh ka rakyat. Hargaan ka hayang rakyat sing nyaho pangabutuh rakyat sing apal kana kabingung rakyat. Pan eta nu diarep-arep ti pejabat teh lain butuh janji tapi rakyat butuh bukti, lain butuh waos nyorocos nu penting mah aya buktos. Matak jelema disebut beunghar lantaran aya si miskin. Matak geus beunghar teh boga tugas. Naon tugasna? Nulung nu butuh, nalang nu susah, ngajait anu teu teuleum, bere oncor anu poek hudangkeun jelema labu. Tah tugas jelema beunghar kanu miskin teh, tugas jelema miskin hampura da Allah bisa jadi deuk nyalametkeun ku perkara cara Allah. Dari Allah menyelamatkeun manusia lain ku cara manusia, ku cara Allah. Ibu baheula bobogohan jeung nu kasep bari beunghar, efek teh tulus dikawin, galau, sedih, amok, stres hirupna, lolo jelema petot, kawin jeung si eta ibu. Ternyata ayeuna kajawab, lamun ibu tulus jeung si itu, nya kasepnya beunghar, geuning teu awet rumah tanggana lobangan nyeri wae ka awewe, coba jeung nu petot awet jeung ibu, mungan salingkuh da moal payu. Tak ieu teh ngaranna hikmah. Lamun ibu pernah piknik geus mayar duit 1 juta, nyieun sedekah daharan geus aya, uras geus boga, sagala rupa geus dijieun. Ai teh ibu kasarean dina kursi ditinggalkeun ku beus pangalengan. Amok ibu. Supir dicarekan rada gelo, supir tokos lain jeung tatangga, duit sagede kitu teh lain leutik gede, amok ibu tuh. Cicing dina kursi nepi ka jam 8 beurang. Cetrekeun TV ternyata aya berita bus dari Pangalengan ti kusruk karena jurang maut sararea dek amok. Among kudu among. Mata cek kuring ge Allah dek nyalametkeun manusia lain ku cara manusia tapi ku cara Allah. Lamun jalma gumantung ku cara Allah bakal nampak karena takdirna. Kuring gigian jadi penceramanya hayang da embung, bisi anu hayang kop mere. Nah, da kuring mah embung. Nana gerhana jadi penceramah teh embung ibu, horoream. Bahkan nu paling power sieun alus omongan tapi goreng kalakuan. Pangkeung-keungna jelema, panggede-gede dosa jelema, lamun alus caritaan tapi anggang tina praktek kahirupan. Keung dah HTT hayang eureun atuh pakades. Ngandalah takdir, geuning eta cenah jadi penceramah, apan takdir mah teh bisa dipikah hayang,
teu bisa ditolak. Da kuring mah sakadar wayang kumaha ceuk ninggalkeun ngaran-ngaran si Cepot ge ku Asep Sunanar dicekelan jadi raja beres ngawayangna dilelepkeun kana peti. Matak manusia mah tinggal hirup cicing dina takdirna, teu kudu amok, teu kudu sirik ku takdir batur. Ilmu bakal cicing dina 3 rupa, hiji kolbi, 2 kauli, 3 fi'li. Kolbi hate, kauli ucapan, fi'li pagawean. Tak urang mah ilmu teh jujur we, karek dina ucapan can kaciri bentuk pagawean. Nu dibaca subhanallah dina bibir, mana bersih hatena apan subhanallah teh maha suci Gusti Allah. Lamun bibir geus ngomong maha suci Allah, berarti hate kudu diajar bersihan tah sirik pidik jail kana ya istren panas tren dudu pakrurumbak ulah aya. Pan kanyataan mah bibir subhanallah batur nyieun imah nyeri hulu. Subhanallah dibaca batur meuli motor muntaber. Subhanallah dibaca batur meuli imah ongkek uger sakedeung deui ibu. Batur meuli motor paeh. Berarti nu nyiksa lain Allah Pak saha kahayang sorangan. Ibu boga duit 50 juta ari hajat sagala ditabuh gerengseng grup bajidor dangdut calung angklung joget di luhur panggung 2 poe beres hajat jeble. Pas ditanya kunaon cinta ibu make jeung ceurik bubar hajat kieu cenah takdir hajat gede hutang kumaha ceuk kuring entong nyalahkeun takdir lebok kahayang. Matak ceuk kuring ge takdir mah teu bisa dipikahayang. Ngaran takdir mah dibikeun ulah ditolak, lamun encan tong dipenta bisa kecewa hirup. Matak be aja we hirup. Ya kuring calana biasa, baju biasa, ngomong ge ngomong biasa. Sabab kuring rumasa, kuring lain manusia luar biasa. Tapi sim kuring adalah manusia biasa. Otak datang kuring ka dieu tong kepro. Da lain deuk ngadu japati. Da di mana ya Ustad merek ieu atuh abdi ga apal. Ngaran ajengan mah udeng badag, gamis ngangsar, sorban ngagaplek. Lamun kurumuy ajengan sorba kitu geuning Pak Ustad wilujeng sumping Al Mukarrom da ka urang mah karek nolol tina mobil gitu. Well, awan assalamualaikum atuh. Lamun kanu diudeng kanu dijubah cek ibu nyuhunkeun pidu anak kanggo pun anak nah da ka urang rapung ibu-ibu lain minta doa minta dipoto demi Allah. Jadi aya beda. Tapi kan bae da eta mah sakadar cangkangna. Sakadar cangkang hirup. Mata bahasa ge bahasa Pangalengan we bahasa urang Sunda embung nyarita ku bahasa Indonesia sintak tek tau. Cicing di luhur gunung aing ngadidik budak ku bahasa Indonesia leungeun beres. Awas jangan main sisi balong nanti kejebur. Awas jangan main sisi solokan palid keh. Kurumuy akhirna ti kota, "Weh, cucu kakek dicari-cari gok di dieu." Begitu balik. Kata da urang Sunda teu ngomong teh ku Sunda. Bisa ku Inggris bisa. Nah atuh teu mecakan cobaan we ibu jangan abdi lieur. In the name of Allah, the merciful, the compassionate, nartos. Wah, abdi gimana ngapalkeun ti magrib teh. Yang teu bisa dibalikan. Matak tepikeun berdasarkan budayana masing-masing. Sacarana, sacirina. Nu diudeng ngomong Islam, nu dikopiah nyarita Islam, sim kuring ge deuk berusaha nyaritakeun Islam, gerak tempok mah naon nu diomongkeunana ulah nempo bentuk jelemaana. Nog hayam bijil tina bujur hayam goreng da vitamin. Tapi batur nyeri hate ku bibir ibu geuwat bekem leuwih ti bool hayam ta bibir teh. Sedia atuh da. Demi Allah bener mata ngomongkeun kitu. Matak hakikat hirup mah saha urang. Ayeuna ibu pengajian jeung saha, kuring ceramah jeung saha, ibu maca sholawat jeung saha. Jawaban nu paling pasti jelema bakal dibere kasalembatan innallaha ma'ana saestuna Allah teh bebarengan jeung urang. Nah bener ibu pengajian bareng jeung Allah da teu percaya kuring. Mana bukti loba nu hadir ka dieu teh pada urang nu datang pan. Cobaan ustad setempat tajigana 2 jajar juga yang balik. Berarti ibu datang ka dieu lain karena Allah tapi karena nana gerhana sok ngararaku. Berarti leungit Allahna nu aya adalah kahayang dirina. Ayeuna sim kuring ceramah nah jeung Allah wallahu a'lam. Tahun hareup ulang deui tong dibayar datang moal. Eta ibu teh eta teh lain jeung Allah jeung suudon.
Lamun kuring ceramah karena bayaran berarti kuring lain jeung Allah, jeung saha atuh jeung duit. Matak jawaban urang jeung Allah teh rada bangga Pak. Sedengkeun jalma nu alus teh kahayang dirina cocok jeung kahayang Allahna. Tak kunaon urang sok jadi jelema cilaka kahayang diri teu cocok jeung kahayang Allah. Mana bukti apaan kahayang Allah mah afdhalus salat fi awal waktiha. Utama salat di awal waktu. Mangaraoskeun. Cek Allah salat teh di awal waktu kahayang Allah pan kahayang urang. Subuh ka barurangan, lohor ka asaran, asar ka magriban, magrib ka isaan, komo isapan ka heesan. Paktak jalma cilaka teh lamun teu cocok dirina jeung kahayang Gusti Allahna, matak urang teh tuluy hirup teh kudu nyocokeun diri jeung kahayang pangeran. Dina diri aya nafsu maka datang wahyu, ta wahyu teh keur ngageser hawa nafsu. Ibu pasea jeung salaki tong ngagunakeun nafsu graso. Da ngagunakeun nafsu mah kasalaki teh kuat ambil hayang ngaraweg gitu. Si Bagong nyebutna oge. Kumaha ceuk salaki aduh nyebut Bagong berarti sapepeting aing hees jeung dikangna. Peletuk ceuk salaki. Ceuk salaki ceuk anak, Mamah Bagong, Bapak Bagong, ari abdi anak begu merenjang. Coba ku wahyu, ari wahyu mah napal dina diri. Nah, kuasai diri ulah main nafsu, naha bisi cilaka badan anu katempuhan. Coba lamun ku wahyu, ger pasea wajar ngan make wahyu. Kuwiridan ger sok nafsu teh. Mun amak kasalaki subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, amak keneh yasin. Tanggep ku salaki gebrok 5 juta, langsung pan ibu ngajawab sodaqallahul adzim. Pasea henteu duit meunang. Ta eta fungsina wahyu. Ayeuna urang kabehanana baroga ilmu geus mampu menguasai diri sorangan acan, geus mampu ngoncoran awak sorangan acan, keheulaan ngoncoran batur eta ilmu teh. Ternyata awak urang ge poekeun keneh. Bener. Nah, keuna ieu ceramah beda ungut-ungutan sararea. Jelema anu bersih hate bakal cicing dina angka kosong. Ai kosong teu boga naon-naon. Pinter dipinterkeun, bisa dibisakeun, daek didaekeun, alus dialuskeun. Apan ibu ge daek ka dieu teh lain ibuna, ku Allah we didaekeun. Kuring bisa lain anak gerhanana, ku Allah dibisakeun. Matak jelema bisa ulah ngarasa bisa, jelema daek ulah ngarasa daek, jelema alus ulah ngarasa alus. Kabehanana ge sakadar barang titipan, bisa dibisakeun, daek didaekeun, alus oge dialuskeun. Kosong. Jelema nu kosong tempo ku ibu boa-boa ieu pengajian teh reret kana orai, boa-boa urang teh harkat darajat jadi orai. Orai ganti kulit 40 poe 40 peuting ganti kulitna anger ngaranna orai. Boa-boa ibadah teh paingan batur teresepeun urang mah karek ganti baju teu ganti jeung hate-hatena. Allah. Pangaosan minang ganti hate henteu, nu goreng jeung dulur anger, nu teu akur jeung tatangga anger, nu popolotot ka salaki anger, nu goreng ka indung bapa anger, ari naos unggal jumaah. Tah palebah mana eta ngajina karek ganti kulit teu ganti jeung hatena. Weh. Bari maranehanana nu kitu teh. Lalajuan tuh hileud. Pan urang teh nyokot ilmu tina naon we ilmu mah hileud. Kabeh jelema sieun ku hileud, cicing hileud 40 poe 40 peuting ngabuntel dirina, maka nolol jangjang robah jadi kukupu, hileud dipikasieun geus jadi kukupu, jadi dipikaresep. Tak ibadah urang teh minimal kudu saperti kitu. Mun ayeuna urang kerja di hileud bubar ti dieu kudu pikaresepeun. Pasalaki bisi nyieun dosa geuwat balik ti dieu teh kumacarana salaki resep tangkep ku ibu ayah. Cek salaki teh kunaon maneh jadi lebay balik pengajian tobat. Paling kuat 2 poe teh gituan. Da ditu mah hoak deui we. Anu goreng jeung dulur komo harta dipaseakeun bari harta ditinggalkeun. Tah hampura harta dipaseakeun bari harta ditinggalkeun. Keur naon pasea bab harta bari bapak maot ibu maot harta bakal ditinggalkeun. Tong pasea tina bab harta ditipu batur sabodo. Dianyuk ku batur teu mayar silahkan. Nah alam dunia moal aya perkara nu anggeus tapi pangangeusan engke di alam akhirat batur ngecelok ka ibu tuluy teu mayar di dunia teu anggeus di akhirat ku Allah dianggeuskeun. Bener Pak? Mata enjoy we tah lamun bisa mah ibu yeuh ngecelokkeun duit ka tetangga geus heubeul teu mayar wae tepungan isu kop bae mere kitu tah.
Nah kaditu teu berat ka urang teu berat. Maot ibu hampang lantaran teu boga dosa jeung manusia. Maot si itu ge hampang lantaran teu boga hutang ka ibu. Geus silih bebaskeun. Deha di akhirat menang alam balitungan. Tah pahala beunang teh ku cara ridona hate. Sugane balik ti tempungan nu boga hutang. Sok bebas. Abdi oge osok kikituan bae cen dibebaskeun. Ayo magrib mayar dicokot teh geuwat. Jadi tetulus eta kahadean. Katilu. Jelema nu kosong hatena lain sakadar ti kiai, lain sakadar ti ustad, lain sakadar ti ajengan nyobat ilmu teh anjing sekalipun bakal jadi oncor ilmu pikeun jelema nu kosong hati. Sim kuring nyobaan ngalarapkeun ilmu eta, aya anjing punten we cing pun guru direret ku tatangga, wah rada gelo kitu. Cintana nyebut nu gelo mah nya guruna anjing. Kali-kali mah urang guguru ka anjing. Palebah mana orang kudu guguru ka anjing, najis baham anjing masih kena bisa dikumbah ku 7 kali kalian make taneuh, tapi najis baham manusia mun geus nganyerikeun hate batur leungeun paantal ama padeukeut hate rujat seumur-umur cai mana nu bisa nyeuseuk kana kanyerian batur. Otak tadi cek urang ge ilmu boga hate rujat, ilmu boga hate ruksak, anger tina ilmuna bakal loba jelema nyeri hate ku omonganana. Nah gumantung eusi tina hatekna. Kudu wel pisan. Aya mungkin aya wel pisan. Ya. Otak hate. Tuh lalajoan aya daun ragrag teu bisa munian dunya, tapi lamun daun apal kana panon dunya moal katempo. Nalika jelema hatena bersih bakal bisa lalajo ka alusan batur, tapi nalika hatena kotor kacocokan ku sirik ku panas moal bisa lalajo ka alusan batur. Beuki batur alus beuki rujit urang nempo tinggal balik kana awak kunaon eta hate sebenarnya kering berarti. Kasiniron nya. Batur maju usahana urang amek. Batur alus ekonomina urang kehel tinggal balik aya naon dina hate milik batur urang amek kana milik batur moal matak harita keneh murag ka urang milik teh nu aya ge ngadon peot awak urang matak kolot baheula sarehat awakna karena sehat eusi hatena nu ayeuna gering awakna lantaran bisa jadi gering eusi hatena. Allah wow well pisan deui. Jadi aya wel pisan gitu. Gerayo orang kosong hirup. Larapkeun kahirupan. Pertemuan paling indah bukan bertemu aku dan kamu, tapi pertemuan paling indah ketika aku bertemu dengan diriku. Kunaon urang osok pasea jeung batur, urang mah apalna jeung kagorengan batur, teu apal kana kagorengan diri sorangan. Matak jelema moal daek pasea jeung batur, lamun wawuh kana kagorengan diri. Cek batur si bodoh rumaos, si kadul rumaos, si teu ecreug rumaos, si eueuh kabaleg rumaos. Aya pasea jeung nu kitu. Bapak ngarasa daek pangajian isuk diomongkeun si ngadul gagabah nu nagog jeung kades teh saha aing teh. Jadi pasea lamun diri bongan diri ngarasa diri daek matak piceun sifat rasa eta teh deges kaasup kana bab sombong. Salat asa aing pang salatna cek batur teh ya sitara salat gagabah nu adan teh saha aing teh ulah diomongkeun kahartinya sanajan rada hese. Atuh ibu dihina batur, didek batur, dipitnah batur, dicaci batur, dilawan ku bersih hati. Entong hayang ngalawan jelema nu ngahina ka urang. Lalajoan buah buruk, nu buruk tong dipetik, nu buruk tong dialat, nu buruk tong ditaekan, nu buruk mah rag-rag sorangan. Ibu dihina, diledek, dicaci, kacape-cape kudu ngalawan, engke ge eureun. Situ percaya? Geuning cenah tetangga ngomongkeun urang teu eureun-eureun, engke ge eureun sing sabar. Di mana? Geus nyeri huntung. Geuning anger cenah teu eureun keneh, sing sabar, eureun kege. Di mana? Geus pae. Ibu dijejak ku salaki, habok deui atas cokor salaki, galak ka pamajikan. Sing sabar, sing sabar. Keun, engke ge bakal eureun. Di mana eureunna? Tah geus lempang kieu tah. Lamun geus lempang kitu tinggal bikeun bujur ibu mah, ngagere jejeg.
samemeh Allah nurunkeun perkara siksaan leuwih hade manusia tobat ayeuna. Nah berarti saeutik kejadian perkara nu ku Allah diturunkeun ka setiap manusia berupa ujian atau musibah atau siksaan, peringatan supaya urang eureun tina perkara kadorakaan. Bener? Otak ladang pangajian teh minimal ngahasilkeun 3, 1 alus ka indung bapa, 2 alus ka salaki, katelu alus ka dulur. Eta we sumber kahirupan akhirat mah alus ka indung bapa, alus ka salaki, alus ka dulur. Ulah nganjang ka indung bapa ai keur aya pangabutuh we. Urang baju aralus kolot membawa sapotong gitu kabeli. Urang dahar ngarareunah bawa kolot masalah terga ajuk ngahutang. Urang cicing di gedong sigrong buah kolot mau usum hujan eueun mang menerkeun kentengna sing saladar yen ridallahu fi ridho walidain wasutullahi fi sutil walidain. Ridho Allah gumantung ridho indung bapa, murka Allah gumantung murkana indung bapa. Tah ladang pangajian teh minimal eta alus-alus ka kolot. Paperiheun tahajud teu bisa unggal peuting, duha teu bisa unggal poe, maca Quran teu tamat dina saminggu, pangajian kieu aya daek, salat ge leungit husuna, atuh hade-hade ka kolot. Dua ka salaki, ladang pangaosan. Lamun salaki datang ti panjebaan, samut ku ibuna lawang panto bari rengkuh, bapana geuning sumping, rengkuh itu lain kieu wae atuh. Cek salaki teh nya mah cokot leungeunna tuluy suntangan leos ka dapur nyokot cai anu tiis keun bae tong make gula pikeun ka salaki bari pupun tenang. Punten bapak cai teh ngan sakadar kieu we tiis bari teu make gula suruput ku salaki jiga nu amis, ternyata nu amis lain gulana, nu amis teh budi ibu ka salakina. Suntangan bawa ka cai deuk naon cenah mani. Bapana gera ibak ta ieu sabun ieu odol ta ieu seuseunana. Jug plus atau kacai tungguan ku ibu bubar ti cai siapkeun sarungna kokona kopiahna kebutkeun sajadahna mangga bapana tepan heula dekul salaki salat ibu beres salat nguliwat ka hareup deuk naon deuk nyuuh dina lahunan salaki hapunten bapana capelung seri putunuh geuning bapa melaan disim abdi tiba heula nepi ka ayeuna can bisa abdi nyugemakeun ka nuju salaki anjeun teh puputon kemang kedaton buah kolbu cengceman jiwa hormateun abdi dameun abdi punten bapana. Da ieu teh ceramah teh sepuh jero teuy, da di tempo teh ibu-ibu eueuh nu kitu. Da komo belah dinya mah eueuh pisan. Nu aya ge hohoak we jeung hohoak. Beres sarupa kitu bawa ka dapur sadiakeun tuangeunkeun bae eueuh deungeunna bala-bala 2 siki, kurupuk 2 siki, cengeng jalujuran sasiki, tempo huapna sagede pereup lep. Ternyata nu matak ngeunah barang dahar lain dengan sangu. Naon atuh nu matak ngeunah barang dahar? Ngeunahna hate lantaran dingeunahkeun ku pamajikan. Leres, Pak. Kajian daging hayam nu dibikeun aya pamajikan ngecebrek we udah hayang nyabok. Usaha leutik barang lebok hayang jeung daging wae. Sia mah sero geus sugan mah hayang ngabura eta kan ngomong gitu. Teu ngeunah sanajan daging hayam. Protes we ibu, heug kitu. Edeuk urang kikituan ka salaki ngan salaki nu kumaha heula urang kitu teh kitu atuh ceuk ibu teh. Aduh. Bae naon bapaeun. Salaki nu kumaha nu ku ibu rek dikitu-kitu salaki nu tanggung jawab hayang geulis dandanan hayang nurut contohan hayang jongjon rasikoan. Bubar tidak ya ban pasea ieu. Hayang gelis dandanan, hayang nurut contohan, hayang jongjon rasikoan, magra nyangu, tabiasna, magra masak, tapasakeunana, magra jajan, yeuh cecehna, magra dangdos, tah lipstik, jeung wedakna, raos gaduh carogi kitu. Kuat tarik bari ngaret ka salakina kadenge. Artina kudu balen alias saimbang. Sabab lalaki kumisan jeung janggotan, ibu eueuh kumis eueuh janggot, lalaki boga akal, artina lalaki ngakal pamajikan ngakeul, lalaki ngarah pamajikan ngari. Pamajikan baeud teu boga beas, meujeuh ngan bapa tong milu baeud. Mau pamajikan ceurik teu boga beas mah kunaon maneh ceurik teu boga beas, tampil bapa akal gunakeun, cicing maneh tong sok ceurik, kuring deuk usaha, leos usaha, bawa 2 karung beas, cager ceurikna. Nu paling paur mah lalaki sarwana, kunaon maneh ceurik teu boga beas, hayu atuh urang ceurik duaan kalaka paeh mah. Matak tugas lalaki teh berat. Paingan atuh ibu dituntut ku agama kudu hormat kanu jadi salaki, bahkan ibadah ibu, salat ibu, kabeh ibadah ibu ditolak teu ditarima sapanjang hiji jenong bapa nyeri hate ku bibirna, 2 salaki nyeri hate ku sikapna, katilu dulur goreng keneh jeung dulurna.
Weh. Sakit tuh atau minimal ada ngaji. Tuh kudu riweuh. Balik deui kana hate. Jelema nu kosong hate bakal mampu ngajianan batur. Urang tong ngarep-ngarep di ajian batur sama meme urang bisa ngajianan batur. Urang tong ngarep-ngarep di hargaan batur meme urang bisa ngahargaan batur. Urang tong waka ngarep-ngarep dihormat batur lamun urang can mampu ngahormat batur. Jadi batur teh urang teh batur. Urang ngahargaan batur ge bakal bisa ngahargaan urang teh bisa ngahargaan batur ge bisaeun teu ngahargaan urang. Bener? Matak ngareupan alam perbedaan poe ayeuna dina agama sok silih hargaan Islam geus dihargaan ku saha lamun lain ku umat Islam eta sorangan. Pan Ustad teh barareda ieu Bapak Bandungan. Aya nu udang nu digamis nu sorban nu kopeah nu jiga kieu wae aya bae we atuh. Mame cenah ngulum ceramah teh hayang anu nerangkeun bab karuhun. Tah eta mah ngulumna kudu Abu Muhyiddin ti Sumedang. Mama hayang nu make nada-nada sholawat Kiai Haji Salimul Apip teu kutawaringin. Mama hayang nu lentong Agim teu geger kalau. Nepi ka lentong ning Agim saudara-saudara yang budiman. Alhamdulillah ya bisa hadir di tempat ini. Lumayan dingin banget ya. Apakah ibu bapak senang bertemu AA? Ya, AA juga tidak senang. Berharap pertemuan ini jadikan alat untuk berzikir ya. Orang banyak berzikir hatinya tenang. Orang kurang berzikir kurang tenang. Dan orang tidak berzikir tidak akan hidup tenang. Jadi kuncinya adalah berzikir. Ini AA yakin ini bukan panggung AA tapi ini panggung AA Nana. Jadi AA cukup sekian dan terima kasih. Mama ngulum ceramah teh hayang nu bisa curhat Mamah Dede. Mamah dan AA curhat dong. Ya dong mah caroge ibu nya burutnya tuh usaha. Kumaha cek Mamah Dede kumaha maneh we. Mama ngulum ceramah teh hayang nu bari nyanyi Oma Roma Irama pandawan teh bari nyanyi. Da diturutan ku kuring moal bisa da jadi sorak sempreng kieu aya Roma mah agem atuh. Cetot di Tajung, pada ibu mau daro mama. Bapak kasih blok kucai, aduh, daro mama. Aduh. Cek bapak, nyi, geranyangu, Roma malin gitu. Nih, geranyangu. Meren, tahu. Tah kuring, well, Roma malin gitu. Padahal lamun kuring jadi kenek rada meujeuh da tarik sorak. Bandung, Katapang, Pangalengan, dua deui ceuk, meujeuh jadi kenek teh. Coba Roma jadi kenek. Bandung, Katapang, Pangalengan, dua deui ceuk. Kumaha ceuk jamaah urang dieu Al-Fatihah. Disangkana teh keur tawasulan sia teh. Mata Roma mah lamun nyanyi handaruaan, raoseun, geunaheun jeung boga amanat sosial ya. Anak ngahormat indung ngadenge lagu Roma Irama pan keramat. Hai manusia simbalek atuh musikna simbalek ulah juga ngajak pasea. Hai manusia hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya. Acan kenapa ngadengar ayah ibu-ibu gini jadi soleh ngadengar lagu istri solihah. Hanya istri yang beriman bisa dijadikan teman dalam setiap kesusahan, selalu jadi hiburan. Apa? Oh, nggak ada duit. Oh, sini dong nggak? Menang abah itu tokoh masyarakat si abahnya. Kamari mah ada abdi ge sarama di Sukabumi kalau ge eta teh aya nu 100 tak kades mah 200 ya. Kades. 200 euy. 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 200 euy.
Kamu panitia 150 kuat genah teh kita rasaan kamari. Setiap keindahan yang tampak oleh mata buru itulah perhiasan terindah. Ente gitu mah. Kamari di Sukabumi kades teh 200. Susul ku toko-toko 100. Nah. Jadi mah buat hesek gitu. Hanya istri yang beriman buru bisa dijadikan teman dalam setiap kesusahan, selalu jadi hiburan. Sing barak milik dekat rezeki anggang balai jauh cocobi. PPT doa khusus kanu merek. Hari Pak Kades Candere mah moal waka di doa. Setiap keindahan yang tampak oleh mata itulah perhiasan Pak Kades nama Rajana geus beunang, bukan lawan Rajana geus beunang, alhamdulillah. Aya deui. Hanya istri yang beriman. Kita kadirek diuk. Bisa dijadikan teman dalam setiap kesusahan, selalu jadi hiburan. Setiap keindahan yang tampak oleh mata itulah perhiasan terindah. Bi dia gue bi teh. Bibi abdi bi kawana si Mang. Oh nya sing ditampi iman Islam. Di dia le akang nge Allah gede. Oh nah. Alah sing pararak milik deket rezeki anggang boleh transkeun mere henteu nita haben teh. Dakwah eta, dakwah ngan ku cara Roma Irama. Tong digeunggeureukkeun ku urang da eta mah carana. Kena mama ceramana hayang nu keras teh eta mah ulemna Habib Bahar jeung Habib Riji. Mama ceramana hayang anu menguasai ilmu Quran jeung hadis kudu Adi Hidayat. Mama hayang aya nu ngabojeg UAS Ustad Abdul Somad. Hayang nu jiga ojek online urang. Bapak boga sampe nu hiji hayang gegetuk, nu hayang comro, nu hayang misro, nu hiji hayang kicimpling tong diadu-adu jeung gegetuk. Nah lapar tuluy ancur heueuh. Kumaha atuh carana? Hakan gumantung sapangabeukina masing-masing. Teu kudu ngageunggeureukkeun merek batur dan urang ge cantang teu. Hartos rubina. Kabeh ge arapal ilmu tahajud pan migawe mah henteu. Nya cantang tuh cukuring. Na negara ge apal dalil sedekah inamal sedekah talil fuqara. Apan penting ieu kuring lain sedekah naon ngadudutan ladang sedekah. Sungsong meuning kitu. Heueuh. Mantak dibawa karena praktek mah rada hese asli. Mama ngulum ceramah teh yang make budaya wayang atuh eta mah ieu bagianana baladna dadan sunana sunarya. Mantak dina wayang dakwah nerangkeun akhirat ku rahwana pejah. Rahwana teh dasa muka, pejah teh maot. Kunaon maot? Lantaran nyokot Dewi Sinta sanggeus aya nu boga nyatana Sri Rama. Mata keur lalaki nu sok beger jeung pamajikan batur ta eta rahwana teh. Nah, bapak ibu beri ngareretan ke belah ditu aya naon gitu. Maling Dewi Sinta sanggeus aya nu boga Sri Rama dipanah ti kajauhan ku Sri Rama. Cep
karena jajantungna indit ke gunung Sonara jeung Sonari, maka datang ke akhirat disebut ceri rahwana. Nya di mana ieu kula poek taya nu ngoncoran hujan taya pipayungeun leueur taya piitekeun panas taya pikipaseun. Nya di mana atuh anaknya, di mana pamajikannya, di mana atuh hartanya, di mana atuh banda pangkat kalungguhan nu mawa pangaruh hirup geningan temelaan keung kaulakeun. Gusti balikeun deui abdi kadunya, abdi rek tobat, abdi rek insaf geuning kieu jadi jelema anu doraka. Naon wur-wur ya teh keur ngomongkeun akhirat kalah kawur-wur sia teh. Dakwah lewat wayang mata geus nu ngaran hirup mah majemuk eueuh deui iwati urang merumusna sok silih hargaan. Tuh di masjid oge aya nu dakwahna liwat nada mana eta ngahariring geuning aling umat aki-aki muslimin muslimat hayu urang berjalas maah salat subuh ayat setengah genep maghrib cek akang teh nya tak kuring tara pupujian anu tara tuluykeun dina tara tong ngagenggerkeun nu osok tong make jeung kapangaruhan ku nu tara. Masjid teh butuh eusi lain butuh pasea pupujian jeung henteu hartos Bu nya madak nyanyi ge dipake alat baheula mah nerangkeun agama ngan ulah pahili lamun nada dangdut kitu tak ulah dibawa karena nada bab adan ki omongna nada dangdut mah pan seandainya aku dapat bertemu Tuhan akan kutanyakan tentang dirimu. Ceuk nu tukang beri gogodeg teh sangka cenah eta ustad keur kasep teh alus sorana nuhun Pak nuhun peperihan Bapak mereh henteu atuh muji-muji eta dangdut bawa kana bab adan diomongin mau nyana dangdut dilepkeun kana adan dicapekeun hayala sholat hayya nu gelo jadi anu matak pi omongan teh lamun pahili gawe pahili tugas Pak Kades tuluykeun jadi kades ustad tuluykeun jadi ustad gerak gawe ku carana masing-masing ustad gawena tuluykeun tuh rakyatna pangajian sholawatan marhabaan pangaosan Pak Kades nyieun perdes keur mensejahterakan rakyat duana lagi keur dakwah Pak Kades atuh ngalamar jadi ustad jadi kades da moal barang laik dua lagi. Pecahkan ya Pak Kades kira seramah da bang ngulem. Atuh pecahkan ustad jadi kades 2 poe. Wah, kacau deh saja. Sabab urang mah geus sapaket. Setiap jelema boga takdirna, setiap takdir pasti aya eta jelemana. Setiap masa ada orangnya, setiap orang ada masanya. Mata rileks we hirup. Bener ya, udah dipaksakeun ge bangga atuh aya lain takdir. Cobaan RT udang sing badag kami sing ngangsar aya nu pulang pengajian wah kumaha cek rakyat aduh RT anyar tobat da lain takdirna urang Sunda bukan metode mapatahan panganten ngaranna sawer panganten bismillah damel wiwitan nyebat asmaning pangeran genah we bab eta mah ngantong dibebaskeun kana Fatihah. Bapak imaman di tukang kena 10 belatuk eta Fatihah kuat nadana juga sawer. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Haek reret ka tukang jujungkelan jelema. Isukna imam eta datang deui moal teh dicarekan. Jadi nu pasea teh lamun pahili tugas. Tak guru mah di tukang soan
numpang capek-capekna acara ieu tukang son bangulan eta bari gede kieu menerkeun mixer ngacerit saeutik dicarekan ku sararea. Tapi ending akhir tukang son jeung ustad jujur bayaran gede ustad katimbang tukang son. Amekeun tukang son ka urang henteu lamun amekeun di pareuman da lamun amek ku kuring ditantang heueuh anjir amek aing ka si ustad tuker atuh yuk. Abdi jadi tukang son sok jadi penceramah duanana bakal kacau. Sound sistem ngebeledug di ku abdi nu ceramah butut mustami komplain panitia kabur Pak. Lamun satiap jelema diseremkeun ka perkara nu lain bagianana tunggu kaancuran nyaho deur mah teu ancur. Jadi prinsipna silih hargaan hirup. Oh atuh lamun kitu mah teu sarupa jeung Arab. Ada urang mah urang pangalengan lain urang Arab. Di Arab tarawih nepi jam 3 subuh jelema daek mau dibaca Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, An-Naba 30 juz sapeting tamat. Cobian atuh di dieu tarawih jika di Arab jam 3 subuh. Sapoe pinuh kadua poe jelema jijingkungan nyari suku. Kalau bade ditanya, "Mang atuh ka masjid deui, imam dicarekan ada gelo imamna, imam dicarekan." Kuat di stop langsung ta imam, geus cenah urang lima teu hayang di imaman ku maneh teu ngarti. Atuh puguh tarawih jadi bedog lol jeger bari ditato ku aing cenah imamna dakul teh eta jeger make tato na imaman nu dibaca al-ikhlas saben hayang beureun Anas ayo rakaat kagenep poho deui ngaret 8 ka tukang ai jeger teh apa teh mikasieun keur salat mah jeung ngomong heula wios poho deui kumaha cenah tukang da jamaah sieun lajeng we cenah jam 8 tarawih anggeus kuat pada ngagabruk tu sangka cenah maneh imam kuat hade jadi dianggap di urang mah ibadah nu hade teh nu tereh Pak. Inilah Indonesia bener matak di orang banyak wajar ya perbedaan mah tuh kudu riuh mending je pigawe ku carana masing nu hayang gegetuk pek nu hayang comro pek nu hayang misro pek kan kudu balik kana kebon sampe anger sampe kene sampe awas ke kebon awi bawa ka imah ibu jadi ayakan bawa ka imah bapak jadi pipiti cana ku bapu pemuda jadi boboko canak kuno lain jadi nyiru hijikeun geus awi keneh awi matak naon lamun jelema bisa kitu nya henteu asa pangakang wae gitu hirup jadi bakal bisa ngahargaan karena potensi batu da hirup kurang mah teu sampurna henteu ta ayeuna ieu muludan pan aya nu osok nu tara kumaha tuh nu osok nu tara tong diomongkeun nu osok tong ngomong ke nutara tong ngaganggu nu osok berjalan dengan cara masing-masing ulah diajar burger wae bari hakikat nama musuh geus aya di budak ibu bebengok HP ne urang teh parbut usoli intu usoli sedengkeun budak mah geus main gadget mah kapan budak ibu teh keur digoda eta teh budak digoda ku game online pemuda digoda ku judi online kolotna digoda ku pinjaman online akhirnya tiung denai, baju denai, HP Oppo, karena hutang poho. Tetangga di kongkorong, mana naga sarwa di kongkorong, itu bisa dijual. Kurang tuh, nah pantinala jada lah nanti COD. Tong adean kukuda berem, tong giling pake menangin jeng. Itu cek kurang Sunda. Tarima ke lamun memang orang hirup sangsara, enggak sing sabar dina kasangsaraan, entong sok beunghar. Terus Pak. Keur mah hirup sangsara ai hirup sok beunghar segala di aku itu nu urang ya nu urang ai marahan hirup ka kumaha nyatana matak be aja itu kudu riweuh muludan jeung teu bae da di urang mapan muludan gitu bere ngaran mun datang bulan muludan rajab-rajaban muharram-muharraman sok aya geuning santunannya dina bulan Muharram satahun sekali santunan keun anak yatim tah kuring nanya nah memangna budak yatim hirupna setahun sekali gitu. Nanti kasantun dengan setahun sekali. Salah ente teh salah teh ngan kurang tepat we ada kehidupan teh kudu dijamin unggal poe teh budak yatim teh lain setahun sekali. Bener. Naon atuh makna tina muludan mieling kalahiran Kanjeng Nabi Muhammad. Lamun bapak deuk mieling kalahiran Nabi berarti tinggal ngapalkeun Nabi lahir tanggal 12 Rabiul Awal poe Senin tahun gajah ibuna Siti Aminah ramana Abdullah. Geus ceramah teh Nabi kadinya aya rek mieling kalahiran.
da aya nu leuwih hese lain sakadar mieling kalahiran tah nu hese mah lain mieling kalahiran nabi nu hese mah eling kana perkara nu geus dilahirkeun ku nabi naon eta akhlak jalma teu saeutik mieling kalahiran nabi tapi sok poho kana akhlak nabi mentak bubar pangajian pasea dirayu dibawa kana akhlak nabi da can aya urang kabeh di dieu nu akur bener mah. Jadi batur tara muludan bisa jadi konsepna eta kuring mah deuk mieling teh kana akhlakna urang osok muludan deuk duanana nya eling kana lahirna nya eling kana perkara nu dilahirkeunana geus teu kudu silih cuca teu geus teu kudu silih benci geus teu kudu silih omongkeun nu penting mah praktek dina kahirupanna akur. Aya naon atuh dina angka 12 salametna ibu salametna kuring bener ibu bener kuring hebat ibu hebat kuring ternyata ku angka 12 naon eta iman Islam ihsan iman Islam ihsan iman genep Islam 5 ihsan hiji genep jeung 5 11 tambah hiji tuh geuning di saat harta tenulungan, banda tenulungan, pangkat tenulungan, kalungguhan tenulungan, segala rupa tenulungan, ternyata di akhirat bapak maut kumaha cerita tangga sing ditarima iman Islamna ternyata geus pada apal nulungan di akhirat jaga iman Islam ihsan 12 ihsan anta budallahu ka annaka tarahu anjeun ibadah cukup kami anu nempo anjeun keur ibadah tah jelema nu ihsan mah ibadahna teh teu hayang ditempo batur teu hayang diedeng-edeng ka batur teu hayang dibeja-beja ka batur matak bakal leungit nyen status Facebook OTW tahajud eueuh dan nu ngaran ihsan mah cukup diri jeung Allahna teu ngalibatkeun cukup diri jeung batur henteu deuk muji deuk kitu deuk kieu mangsa bodoh bibir batur tapi hakikatna ibadah antara urang jeung Gusti Allah hese ibadah nabi kadinya nu kadua la ilaha illallah hitung hurufna ternyata la ilaha illallah hurufna ge 12 naon atuh eusina la ilaha illallah teu aya di pangeran angin Allah teu anu ngajadikeun angin Allah teu anu minterkeun angin Allah teu anu ngadaekeun angin Allah teu aya nu sagala-gala angin Allah tah jelema nu boga la ilaha illallah bakal leungit pengakuan dirina nu aya adalah Allahna geuning beunghar dikeresakeun we ku Allah geuning pinter dikeresakeun we ku Allah geuning daek dikeresakeun we ku Allah bi qudratillah sagala rupana ge atas izin jeung kodok-kodarna Gusti urang naon teu walah kaya Pak bener Pak lamun ibu bener boga kageulisan pertahankeun teh geuning ieu eueuh deui geulis ibu pan baheula 30 ka handap geulis pan ayeuna mah ieu geus teu katempo lamun bener ibu boga kageulisan ternyata geulis digeuliskeun dirobah ku Allah datang kolot geuning leungit geulisna supaya manusia sadar mun budak ngora meureup cicing mun geus kolot bakal ngadeg-deg naon maksudna geus meujeuh geus kolot melepaskeun dunia cokot akhirat mun keur ngora pek kekeuweuk dunia ontong waka ngaleupaskeun keur kukumpul keur bekal akhirat ngaran budak ngora pan cekas keneh tetempoan tuh ibu katempo nunutan ge kaciri ku urang belah tukang meureun eta ge tapi geus kolot panera ruang naon maksudna geus meujeuh urang beuntak kana urusan pi akhirateun geus meujeuh peureum kana urusan pi dunyaeun matak tong sok pasea ku harta bari harta ditinggalkeun boro harta boro bana pamajikan nu dipikanya bapa maot eueuh nu milu sugan di mah di Pangalengan salakina maot garo singset bapak ari abdi bade usaha nyeri we bapak kalebet muningan urang anu sok nguburkeun dijejak ku aing jugrek milu megana keblus mah ka jero kubur langsung pan rawesan ka luhur deui sing kaleudeuh milu ka ditu rada gelo ustaz nyarekan Pak tungguan geus natus adun hayang milu ka salaki buuk dibeureman deui rok dipondokan deui atuh bogerna ge jiga angkot eueuh penumpang mata cinta yang paling sejati eueuh deui iwal ti cinta Allah ka makhlukna selesai neng kabogoh jeung kabogoh lain sajati waradul wonggo keur bobogohan mah bisi yeuh nya bisi neng nu keur bobogohan waradul kamu udah makan belum ngirim beas ge henteu tatanya sia tah puting-puting kamu udah tidur matak ngabales ge encan udin nah dengan cinta jadi boloho jelema jatotit pokoknya ada imah kena pisan jatotit tajong kumacik lalakina kamu sakit
Kumaha cek udah kawena iya ke puskesmas ya kamu perhatian banget kayak oke demi Allah bah. Kamu perhatian banget guru ka kolot kulawan kolot banget ngadenge kieu teh pan ngalaman sok ayeuna nugas kolot cetot ti tajong kumaha cek bapak eta batu eta cokor dalau atuh. Ini ke taman langit mau motor beberet betan butut ongkoh mogok ongkoh dorong kuduaan cur hujan indiaan cenah majarkeun teh coba nugas kolot bawa ulin ke tempat motor butut mogok turun ibu ngececak motor tanggal ganti cek aing oge. Waradul wungkul matak cinta yang paling sejati cinta Allah ka makhlukna sabejad-bejadna ibu sagoreng-gorengna ibu saruksak-ruksakna kuring Allah masih kena mere umur keur ngomean awak urang masing-masing mata keheulaan ngomean batur hirup mah ngomean awak urang ge omeaneun sok da omeaneun hirup urang teh bener salah osok daek kedul osok mata keheulaan nyebut salah ka batur da urang osok salah jiga batur kudu nyaritakeun kedul batur da urang osok kedul jiga. Inilah makna hirup la ilaha illallah. Hurufna ternyata ayat 12 tah mata paingan sekolot jang balsing balai kalakuan lamun teu balai kalakuan cilaka 2. Alhamdulillah. Kunaon atuh Nabi nerangkeun la ilaha illallah ku akhlak. Ku akhlak. Jiu atau ilmu orang lalajuan lain sakadar memperingati hari kelahiran Nabi tapi urang memperingati akhlakna Kangjeng. Kumaha akhlakna Kangjeng Nabi keren. Tetangga boga anggur bikeun ka Nabi dirauk we ku nyalira Siti Khadijah gigireun rek diseepkeun eta anggur Siti Khadijah curiga ya Rasul biasana mah anjeun barang tuang teu sok nabisan abdi imah nepi ka seep ku nyalira benuh ka abdi kumacak Nabi kami teu nawaran anjeun teu mere anggur ka anjeun teh kami sieun nyigeung anu merena naha hasil kerennya Mbak. Artinya Islam dibawa ku Nabi ngajaga perasaan batur, Islam dibawa ku urang hampura loh manu nyeri hati perasaan anak urang. Di dia pak urang perlu berlatih belajar tuluy-tuluyan kumaha carana ngaragangan perasaan batur tong nyaritakeun sawah ka jelema nu teu boga sawah tong nyaritakeun imah ka jelema nu teu boga imah tong ngomong-ngomong kongkorong ka jelema nu teu make tong ngadeng-ngadeng geulang ka jelema nu kaboga weh ini ieu teh 4 kilogram kumaha sia ya tong nyaritakeun sawah ka jelema nu teu boga sawah tong nyaritakeun imah ka jelema nu teu boga imah tong ngedeng-ngedeng geulang ka jelema nu teu make nah panjagakeun perasaanana tong sok dipapanas wae. Aduh inilah Islam dibawa ku Nabi kumaha atuh Nabi memperlakukan Yahudi bari lolong sangsara da unggal poe di parapan ku Nabi sampeurkeun lapar ieu kami boga dahareun am dihuapan eta Yahudi bari lolong malum Yahudi geus seubeuh teh pan langsung we nyengor anjeun pemuda alus ngantong deket jeung Muhammad teh jelema teu balik Muhammad teh tukang sihir kabayangnya Pak bapak geus nulungan tetangga ngomongkeun bapak harita keneh moal teh dicabok ku bapak mah dan Nabi mah henteu isukna disampeurkeun deui lapar am beletuk deui bebengok si eta tong deket jeung Muhammad jelema lieur tong deket jeung Muhammad tukang sihir bayangkeun ieu ladang muludan ieu cing kuring nanya ka bapak andai kata bapak barang bere ka tetangga ngomongkeun bapak deuk mere deui moal alus ladang muludan alus cing ayeuna ibu mun ibu barang bere ka tetangga ngaguguring ibu deuk mere deui moal saruana ladang muludan teh saruana tak tinggal kuring tanya tuh eta kitu bebengok mana sih tanana lam cicing heula ulah kan nyebut sarua lamun kuring barang bere ka tetangga ngahina kuring ngaledek kuring adak mere deui ambura abdi level teh penceramah odok atuh mere ngan tungguan 4 poe lamun sia tangga budak leos ka rumah sakit komo paeh diracun tak kurang sakalian jelema mah kagok tamatak jauh tanah kalangitna urang mi contoh akhlak Nabi kabeh ge manusia mah keur berusaha akur jeung Nabi ngaran-ngaran keur berusaha akur mah moal keur berusaha urang bener Pak matak mah ulang ngarasa diri pangsampurana ge kitu aduh eta mah batuk Pak bawa deui Pak maot Kangjeng Nabi Muhammad dituluykeun ku Abu Bakar nyokot katuangan ti Aisyah
iya cenah mengkeluk Yahudi anu sok ngeledek Nabi kuring lapar cek Abu Bakar lapar calangap palebahkeun calang dibobolkeun bae pugung ngaguak kumaha ceuk Yahudi nu lolong ieu mah lain nu biasa dan nu biasa mah calangap agak lain di kieu Abu Bakar nu dipencet aya Nabi mah ditatap diusap aya Abu Bakar mah greget bus tuangeun kumaha ceuk Abu Bakar kuring mah lain nu biasa nah ka mana nu biasa maot saha eta Muhammad Nabi kuring junjunan kuring Yahudi lolong kafir murtad ngupingkeun bahasa Muhammad nyuuh ceurik ngagabruk anterkeun kami ka kuburan Kangjeng Nabi deuk naon kami deuk asup Islam asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ternyata la ilaha illallah teh diterangkeun ku akhlak bener ya teuingnya urang mah asa biheum boga kalakuan kitu karena bab rumah tangga Nabi beres asar langsung karo rompokna nyanak cai ku nyalira ngaleut nyalira Siti Khadijah teh langsung dengan gabruk atuh ya Rasul benu ka abdi nepi ka teu miwarang jisim abdi cikan lamun ibu salaking goreng sangu nyokot cai sorangan nyok kopi sorangan eudeuh bahasana benu ka abdi nepi ka teu miwarang biheung jigana kumaha ceuk ibu keur naon Kang keur ngagoreng sangu sakantanan 2 anjing keur urang dan jika merek ieu mah eta atuh da Siti Khadijah mah atuh juga benu ka abdi nepi ka teu miwarang jadi Siti Khadijah mah hayang dititah talamun ieu mah mumul dititah wayana kudu unggul Siti Khadijah mah keur tunuh dititah ngadak-ngadak buringas ta ieu mah keur buringas dititah ngadak-ngadak jadi ladang muludan teuing di mana atuh kamana kulam tunuh nya wios miwarang aya naon pangnyandakeun tuangeun buringas itu mana ya Rasul coba ibu mah lain da kamana sare atuh geus tengah 10 lain waktu ngabecos kana TV da anger listrik ni tina aing deui eta teh deuk sare tapi mah kuat lancar eta ngomong ngocobrot lain rek nitah naon pang nyokeun kopi aduh dapur jeung maneh teh deukeut maneh belana leos ka kamar huruf ku simut da amak ka salaki dadana mah hurung pak ongkos sare dada hurung pete nyetel YouTube dana gerhana ini kana lacau bisa aduh jadi teka tuturkeun dia tahu lapur deui ladang muludan deui paingan urang penting ngayakeun muludan da urang mah gampang poho kana akhlak Nabi gini banyak ingat nanti karena kelahiran Nabi can pati ingat karena akhlakna junjunan urang Kangjeng Nabi jadi urang teh ciri lemah nanya Nabi Muhammad sok tenang bab akhlak mah loba ini ke masjid di tengah jalan anu nyeblok ku tai onta Nabi diceblok ku tai onta Nabi mau uih deui ka rompokna ceuk Siti Khadijah teh ya Rasul nah uih deui aya nu nyeblok kunaon ku tai onta kumaha ceuk Siti Khadijah ibak deui lamun salah ibu dia terus ke masjid lantaran anu nyeblok ku cai polomeran deuk kitu ibu oh ditodong Kang naha teu tulus ke masjid anu nyeblok euy kunaon ku cai polomeran tah bedog kadek jelema kitu mah kacau dong kunaon urang bet kitu bisa jadi urang teu bisa menguasai diri sabab la ilaha illallah segala rupa perkara jadina ku Gusti Allah urang mah lain ngayakin kadinya segala rupa perkara angre asa dieuna asa diledek asa dicaci sehingga diri teh timbul pembelaan diri bener kan bahaya di balalna unggul nya teh sararea init deui diseblok deui init deui diseblok deui ka 4 kali diseblok keneh datang ke masjid Cik Abu Bakar teh ya Rasul telat nya teu bebeja diseblok coba bapak lamun aing nyeblok datang ke masjid nah telat ayeuna nyeblok euy kumaha cuk nu di masjid saha nu nyeblok tuh pemuda karakter serang euy dari gelut teh jadi urang mah nafsu wae Abu Bakar ngaharewos ya Rasul geuning di lingkungan urang teh aya nu wedur saha tuh itu bumina ternyata anu nyeblok kumaha ceuk Nabi urang longok ini pa Nabi mah ngalongok anu udur sabaraha poe 3 poe
Terus ka dokter parantos kumaha ceuk Nabi tah ku kami digantian urut ka dokterna terus dibacakeun doana cager eta nu nyeblok didoakeun cager langsung ngagabruk ya Rasulullah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Jadi nerangkeun dua kalimat syahadat ku Nabi adalah ku akhlak susuganan atuh urang baroga-baroga akhlak bener cing atuh nu kaopat sugan masih kana sugan. Nabi papanggih jeung budak yatim ceuk Nabi kamana indung maot kamana bapak maot hayang teu boga bapak kantenan jadikeun Muhammad bapak anjeun. Artina itu logika keur ngangkat derajat budak yatim lain hanya sebatas dibere duit dina santunan lain. Kumaha tuh keur ngangkat derajat budak yatim gampang. Ceuk Pak Kades budak yatim aya saberiji 30 ceuk Pak Kades mental 5 ini ka SMP Pangalengan asupkeun sakolana titipkeun ka madrasahna bikeun ka guru ngajina biayaan bejakeun bahwa bapak angkatna seorang kades budak yatim moal dibuli moal dihina moal diledek nah naik derajat sabab bapakna seorang kades. Kerennya ngangkat derajat budak yatim keren. Lawal atuh Pak Ustad nu dieu abdi ge bade 7 ceuk Ustad di dieu teh sakolakeun biayaan titipkeun budak yatim moal dibuli moal dihina nah bapana seorang ustad. Lawal kuring 30 kades ukur 5 Pak Ustad di ukur 7 abdi mah 30 nah kitu buraung dapat ngalamun ngaranna aya ngalamun mah sadek 100 oge abdi 30 sakolakeun budak yatim moal dibuli moal dihina moal diejek nah bapak angkatna seorang nana gerhana. Lamun urang satahun sakali ngayakeun santunan lain salah lain kan kurang tepat. Lamun satahun sakali ngayakeun santunan pertanyaan nah budak yatim hirupna satahun sakali coba lamun kurang diperhatikan masa depanna mungkin bisa jadi 20 tahun nu bakal datang nu jadi kades adalah budak yatim piatu jadi para katang-tang para keteng-teng harga dirina naik hareupeun umum sabab ditaikeun ku sararea. Bener ya ada atuh cik panitia bener aja kaharti ceramahna bener kaharti kieu atuh cenetan naon panitia ayeuna mah kieu we bener pisan kaharti ceramahna terus amplop agar ustad mau dibikeun terus deuk dipake nyakolakeun budak yatim kumaha jawaban kuring tong kitu atuh jadi orang mah secara teori gamblang secara praktek mah ngalamun kabeh geuna kitu nya akang ge mata tong sok tudang-tuding ka urang moal cenah amplop moal dibikeun ka ustad terus deuk dipake mayat budak sakolaya teh tong sok kitu atuh mah aing ngarti teh tong leuwih teuing hese pahese nah sabab ceuk Nabi engke di akhirat jalma nu deukeut jeung kami ibarat curug jeung jejangkung saha eta jalma nu nyaah ka budak yatim matak ayat Quran ge ditekankeun geuning ka Kangjeng Nabi mah laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah bener-bener di diri Nabi Muhammad ayat teladan anu hade pikeun umatna tah eta moal katurutan. Jadi orang ieu muludan mealing kalahiran Nabi gampang teuing nu hese mah eling kana akhlakna Kangjeng Nabi. Ibu abdi da aya hancagarapan deui hiji deui ya aduh. Lain apan urang nu ceramah kumaha urang we. Urang mah protes wae. Nah hayang nepi ka jam sabaraha? Allah hayang nepi ka jam 12, Pak. Urang cirian itu nu hayang nepi jam 12, urang mah urang baralik, Pak Kades keur itu cenah nepi ka jam 12. Antep hayang nyaho, paling nu ceramah kemang eta. Sing sarehat. Amin. Para ustad, para kiai ajengan nu aya di tempat sing paranyang yuswa. Sing barokah ilmuna, sing parak ojeng milikna, sing salamet dunya milah akhiratna. Atau bapak ibu nu hadir di tempat sami boh nu di luar nu teu datang oge sami muga-muga urang diaping dijaring ku Allah nu Maha Kawasa disalametkeun dunya akhirat digedekeun milik jeung rezekina pala putra putru urang disolehkeun dulur disolihah doakeun sim kuring deui teh ngora keneh ibu
ngaran-ngaran ngora keneh nyeun kahadean teh sokeun aku eueuh gingsir gampang kagoda kapancing ku emosi muga-muga kuring oge doakeun ku ibu sing diaping dijaring dijaga diriksa ku Allah Maha Kawasa. Sakitu nu kapihatur bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jimarji hampurana para lun anu kasuhun meninggali nu dipamri hampura anu kateda. Ibu terakhir aya Pak DKM tadi dia mana? Pak DKM wilayah ieu. Mana? Ah, Pak DKM gede. Bikin duit tuh. Mau dibawa real. Pak DKM bisi ampli butut. Ah, ieu cecehna gentos. Pan ngabeubeul wae geuning masih urang parepetan ini. Ya ngakunya nuhun. Sami-sami nuhun mangga. Oh, gua Pak. Jadi leres cariosan teh leres jadi amplitudos parah. Terus teka kuping poporopotan. Nya pan abdi tadi ngaliwat nu adan teh kitu geuning perepet. Mata pas pisan ieu duit dibikeun teh. Lereskeun we banyak. Nuhun bade kae ngapunten abdi sing sarehat. Ibu, Bapak sadaya sakitu nu kapihatur Bapak sapanon carang sapakan mugi agung cukup umur jembar siampurana paralun anu kasuhun meninggalin di pamrih hampir nu katada luhur sahur teka ukur sabda nu teka ungang-ungang billahi fisabilil haq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.